Lain Reka euy ieu teh. Ti isuk ngan lieur we jeung lieur babatok teh. Kunaon seteh ngan hayoh we lieur, geus pok di lieur, cikeneh kamari lieur. Ngan hayo we luar lieur, hirup maneh mah kos ngadangan kolecer wae deh kan. Lieur we jeung lieur. Ngah, palingnya teu boga duit. Lain ji sirit. Ngah, pengen lagi ribut jeung bikangna. Lain, sia mah sok tahu jurig teh. Ya atuh naon Reka, sok nyen penasaran wae siga sinetron. Lain Reka, bingung euy. Kira-kira nu ti heula nog heula atawa hayam heula? Wah, berat ya pertanyaan teh euy. Ari menurut perkiraan BMKG mah nog heula rot. Ah, sok gagabah hayam heula. Ari cek Google mah. Ye, ulah make Google, make otak sorangan ji sirit. Ah, Reka. Hese atuh make otak sorangan mah. Ari maneh boga jawaban atuh rot. Nyeta dewek oge teu boga, mentak nanya oge. Nah bangus, sugan cek dewek teh leuwih pinter ti dewek. Tapi aya deui anu leuwih matak lieur. Naon deui aja cirit tong matak ka dewek stres. Lamun odol rasa strawberry, kunaon huntuh teu jadi rasa strawberry? Astagfirullahaladzim. Ayo we pi banguseun teh dewek. Dewek mimiti ngarasa euy. Tongkrongan urang teh kudu dibubarkeun ieu mah Deka. Santo santo dewek boga hiji deui. Naon deui? Lamun sendal kenca dipake ku katuhu, eta teh sendalna anu salah atau sukuna teu nurut? Ieu mah lain nongkrong. Ieu mah rapat jalma anu kaleuwihan mikir. Jadi kumaha jawabanna? Gampang. Naon ji sirit? Bubar lah marantau. Cing.